hirup urang zaman kiwari teu samodel hirup zaman baheula. Otang sih enak pengisal ikuh ya mah. Hei, kapan ada ya? Beri ngelai malam, ayo malam ini. Iya be, beri ngelai alak pacan. Astagfirullahaladzim. Cucu, kopi ini lagi. Mau pake susu ah. Coba tepede gua alam, coba ah. Benang ya, si otang teh. Wuh, kan ini lagi lah. Siapa kita mabok? Marif. Saya benar, saya teh saling ikut bangsa. Urangna can boga atuh Irfan de kumaha? Maneh mah nya. Nya urang ge nyahong can mayar arisan ke kurang diteangan heula duitna jang mayar arisan. Nya nyahong ge di transfer. Anjing teh heula lieur. Menta di transfer kudu ayeuna. Ceuk urang telah saeutik sapoe mah teu naon meureunan. Arisan mah nya ketua teh bisa nalangan. Geus lieur aing nya mah payan unggal gulodog. Nginjeman duit teu meunang-meunang. Geus usaha, geus nganjukeun, geus ngiriditkeun, geus nagihan, anger we teu meunang nepikeun ka nginjem ka unggal jelema, ka si Ece itu, si Ece ieu, eueuh teu meunang-meunang duit. Aing bingung kudu ka saha ye nginjem duitnya. Ah, piranjang arisan. Heut, aduh. Kabeh nomor geus dihubungi, diinjem mah eueuh nu mere. Karek kapikir, si Roni mun teu salah mah peuting meunang taruhan bola, pasti si eta boga duit. Ya, bae lah, cobaan we lah. Ron? Oh, kumaha Him? Oh, eta dikali. Eta tepkeun transferkeun ieu nomor rekeningna dikirim ayeuna. 18 juta meunang kan peuting. Spanyol jeung ieu jeung luar negeri. Oh, siap. Eta oteng jang maneh we, eta oteng 22 juta mah. Heeh, beat ya gue bikin kabeh. Eta oteng 1 juta we jang maneh 1 juta cukup. Yeuh atuhnya assalamualaikum. Main deui ah tumpangan deui tumpangan. Menang taruhannya. Kamana wae, mana mah ngomong teh jeung cipletuk we kuas. Mau beli terus teh kumaha kadengin ku kolot aing mun jaga omongan teh sate ulah sepertuk na wae pamali eta teh taruhan teh. Geunaon mae ka dieu? Terus bae nu nelpon saha? Transfer. Berarti mana teh menang duit? Cieu atuh bare injem urang lah, urang teh deuk mayar arisan. Kudu poe ayeuna pisan. Lieur aing oge pogohan dulu lah. Ayo mana SME ke usaha kerir kiri nginjemkan ke mana bobora orang itu boga siti kerboke nyaman ayo namu usaha saperi mana teh ini yang ada nulain atuh lah ke orang lain yang otak nanti Roni deh ayo kau butuh kain ayo lagu senang sih sama kabatur teh Aron tuh atuh orang kasahanya kudu poe ayo napisan yang merah arisan Ron aing boga dadun. Dadun teh naon? Aki-aki bedegong mah mah loba duit, geus we mah jual diri ka si eta, ki ku si eta dibeli. Au! Atuh urang ku aki-aki mah meureunan moal ngeunaheun. Jaba ompong nyiumna anjing, kumaha meureunan ciga maneh? Aki-aki mah moal hirup meureun Ron. Geus ciga teh anu maneh hayang duit, butuh duit, geus teangan aki-aki eta titik imahna warna hejo dilebak jig bejakeun ti Roni jadi mah teh babaturan urang. Jig diburin dikit. Berarti urang mau boga hutangnya. Enggak gratis. Jig. Au, deuita ku aki-aki. Baiklah, nu penting mah meunang duit jang mayar arisan. Hei, anjing si eta teu boga duit tapi kan tak kitu. Jual harga diri anjing bener si eta mah barbar euy. Jigalan dibeli. Bener. Aki-aki beunghar. Nu imahna hejo. Iye. Lain hejo atuh meureunna imahna mah coklat. Pager meureunnya. Ih, anjing si Roni buta warna dasar. Huh. Cir.
motor nage keren gitu, berarti bener iya, meskipun aki-aki tapi loba duitnya. Hah! Hajar we lah gaskeun. Tuh, ayo aki-aki tunggu-tunggu duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng Pak Dadunnya. Apa kisah mana ngaran aing Dadun? Pasti si Roni nya mana. Apa kisah deui atuh lamun sanes ti Roni? Bapak Dadunnya. Heeh, memang bener aing mah Dadun. Gelo si Roni geus merege awewe ka aing. Ngomong-ngomong, aya perlu naon neng ka dieu neng? Inti mawe nya Abi putus. Geus, nyaho. Kak di mana? Bebas. Oh. Emang mana butuh sebaraha? 50 juta? 50 ribu. Oh. 50 ribu. 50 ribu. Nah, neng mending murah-murah teuing. Ih, nu penting mah meunang jang arisan ayeuna. Kan arisan aja 50 ribu. Bela ayo. Hayu atuh. Ayo, Mas. Jadikan. Gelo si Roni euy. Pengen murah tuh dah bolongna geus segede. Tapi ngomong urasaan deh aing mah. Ah. Lain bolong na gede, nu maneh na leutik. Oh, marehna na urang na leutik nya euy. Duh, paingan nu rasaan. Karena banyak yang nanyain ke aku, Anggun kok sehat banget badannya, kok kuat banget. Nih guys, aku mau rekomendasiin sama kalian yaitu kopi SLB. Kopi sehat lahir batin. Jadi kopi SLB ini tuh berfungsi untuk memperkuat dan memperbesar Mr. P. Dan juga kopi SLB ini berkhasiat untuk menahan ereksi guys. Buat kalian gak usah khawatir, karena kopi SLB ini tuh sudah terdaftar di BPOM dan juga MUI. Tentunya udah halal dan aman dong. Nah, untuk harganya berapa sih kak? Untuk harganya, harga satuannya cuma 30.000 aja guys. Nah, kalau misalnya kalian mau beli sebox kayak aku, harganya cuma 250.000-an aja. Kak, untuk pembeliannya di mana? Nah, kalian gak usah bingung guys, karena kopi SLB ini tuh sudah bekerja sama dengan marketplace-marketplace yang ada di Indonesia, yaitu ada Bukalapak, Shopee, Tokopedia, dan juga Lazada. Jadi kalian gak usah bingung. Dan buat kalian yang mau tahu lebih banyak tentang kopi SLB ini, kalian bisa cek websitenya di www.sehatlahirbatin.com. So guys, jadi tunggu apa lagi buat kalian yang mau tubuh sehat dan juga kuat, kalian wajib banget order kopi SLB ini. Nah, nanti aku bakal taruh kontak personnya di bawah ya. Yuk, tunggu apa lagi guys? Kalian boleh order dan juga nikmati hasilnya. Aduh, aing perasaan mada pipit teh anyar eta teh. Kamari aing beli keren eh LED nu IPI 4.400 sapi angel euy. Parusin. Kunaon ron maneh amek-amekan wae. Teh saya sumeh yeuh aing keur parusin keur geus ah keur stres kieu mah ari jangan. Tah tuh geus ah hediu. Hay maneh gangguan keur diieu ka situ aing di pon tuh ditutu. Tuh 8 pucal itu sia mah jauh-jauh. Liur. Kunaon maneh nepikeun ka keuheul kitu aing keur leumpah maneh nemrak meja nepikeun ka reuwas. Heuh kieu sumeh euy. Aing teh euy keur keuheul ka TV. Hal keuheul ka TV, keuheul mah ka jelema. Untuk kan ngomongkeun batur, keuheul. Tanya ka TV. Kumaha aing esmer keuheul ka TV?
Geul ka termos, geul ka sasaeun kumaha aing hirup-hirup aing geus. Pokok intina mah aing mah geul ka TV we lah. Heh sok ngomong mana teh geul-geul kunaon? Ujug-ujug geul ka TV we, teu ngarti. Heeh jadi kieu Esme. TV mah aing mana teh pilih kasih Esme. Nah, pilih kasih. Heh sok enak kieu mana pikir me. Iklan sabun ditinggalkeun mandina. Iklan nyikat gigi ditinggalkeun gigina kita. Iklan ieu tah rekona teu mungkin kelekna bari ramai oge. Heh, terus naon nu matak jadi keuheulna? Yo, menya anu jadi keuheul mah ku bejakeun mah anjing. Ai eta Esme iklan softtek ai maneh. Jadi teu mungkin geura film eta masangkeunna. Anjing mun mah kieu nu mun yok teh ieu softtek kitu kan anjing aing teu lalajo we hareupeun TV kieu kan mah mun lalajo na oge. Daripada ke KTP mah sia teh puguh katingali momok mah eta mesum goblok anjing da sia teh nomor hiji amun ningali nu sangisang ge mah teh cerot jangar udah hilang pusing tidak ada.